أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amin. Allahumma ptah lana biputuhil arifin. Allahumma ptah lana biputuhil arifin. Allahumma ptah lana biputuhil arifin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Urang moal hasil ilmu gara hiji kacerdasanana pek gunakeun saajana luhur semangatna sabar jeng bik akhlakna kudu tekun diajarna jeng kudu cukup beker guru nuban ralina sandri dulila sandri teh lanulama neruskan tugas ambia mumpung jum ayaka sempatan anak sadayana 215. Bismillahirrahmanirrahim. Kurbuka minhu ang takuna musyahidan li kurbi. Eta? Hah? Wa illa famin aina anta wa wujudu kurbi. 200. Wusuluka ilallahi wusuluka ila ilmin bih eta. Kurbuka tadi bedanya. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lugatan la kurbuka utawi parkesiro minhu saking dat Allah iku antakuna yenta ono siro iku musyahidan kang nyakseni likurbihi kedue parkedat Allah. Wa illa lan lamun ta'ara kaunu kaunuka musyahidan kana masdarna famin aina mangka iku tetep saking pundi anta utawi sira wa wujudu qurbihi lan anane parake Allah. Al-haqa iku utawi piro-piro hakikat iku taridu teka iya haqa ik pihalit tajalli ing dalem tingkah tajalli pihalit tajalli ing dalem tingkah tajalli mujmilatin kang mujmalatin kang narima gegembulan atau gemleng wabadal wahilan ing dalam sausene mikir-mikir yakunu ono opo albayanu pepertelaan waida koro nahu fatabi qur'ana summa inna alaina bayanu. Summa inna lain bayana faida korokna mangkatat kalama caing sun agung
hu ing ya Qur'an fattabi mangka anut sira Qur'anahu ing bacaane ieu dat Allah mana betulah summa mangkare-kari inna alaina satuhune iku tetep ingatase ingsun agung opo bayanahu pepertelaane opo bayanahu pepertelaane iya Qur'anah dua dus itu lah mata warodat ing dalam kapan-kapan waradatu Mekah opo alwaridatul ilahiyatu piro-piro limpahan atau piro-piro paweweh kang bangsa kapangeranan alaika ingatase sira adamat mangka ngancuraken ieu waridatul uluhiyah al-awaida ing piro-piro kabiasaan atawa kapengen nafsu alaika ingatase sira non sababna innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha innal maluka satune piro-piro raja iku idza dakhalu tatkala manjing ieu innal muluka satune piro-piro raja iku idza dakhalu tatkala manjing ieu muluk qaryatan ing kampung sawiji absadu mangka ngaruksak atau ngancurakeun ieu muluk ha ing ieu qaryah mangadi ausula Bismillahirrahmanirrahim. Ayu asalik. Leles ima bona teh. Aduh. Ningali santri libur bun hayang libur. Santri mah pasarana ge 21 dinten. Al-Hikamah saminggu. Jadi santri mah lamun teu libur ngaji Jumat teh makruh karohah tahrim. Nah, tak libur santri. Panai anu pasaran nikah mah sakedap. Ning kamari teh naon teh? Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Nika Minggu. Senin kan manakib, Senin paling ngawas enjing. Matak tong libur, tong hayang libur anu pasaran hikam. Bismillahirrahmanirrahim. Qurbuka minhu antakuna musahidan likurbi. Kedekatanmu darinya, dari Allah adalah engkau menyaksikan kedekatannya. Ketika ditanya, apakah kita yakin bahwa Allah itu maha dekat? Yakin, yakin? Yakin. Dilemun ditanya bapak-bapak,
Para peserta mastaka yakin bahwa Allah teh deket, pasti ngajawabna ya, yakin. Naon sababna? Apa sebabnya? Sebab Allah jelas sekali menerangkan tentang kedekatan Allah dengan makhluknya itu di dalam Al-Quran. Ada beberapa ayat. Yang pertama, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Hiji bahwa anni fa inni qarib di mana-mana. Aya hamba-hamba kaula dawuhan Allah nanyakeun, di mana kaula teh? Inni qarib. Fa inni qarib. Malah make adawat taukid eta inna. Sanya na kaula teh eta deket. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Eta al-waqi'ah. Wa nahnu aqrabu ilaihi jeung ari Gusti Allah eta aqrabu leuwih deket ilaihi ka hamba na minkum. Tibatan maraneh kabeh. Jadi deket na urang jeung makhluk di mana-mana dibandingkan deketna urang jeung Gusti Allah, maka Allah leuwih deket jeung urang. Pan meureun punten, ari deketna urang jeung makhluk mah paling keur malam Jumatan, tapi kan nempel gitu. Tapi deketna Allah mah leuwih deket ti eta. Terus, ngan walakin la tubsirun, urang teu apal. Alajeng Allah ngandika wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah deket ka urang ngaleuwihan deketna leuwih deket tibatan urat beuheung kana beuheungna. Naon atuh nu jadi sabab ongko teh Allah teh tadi maha deket? Sabab lamun dibandingkeun deketna Allah jeung deketna makhluk kepada makhluk moal bisa dibandingkeun. Jadi orang bisa ngabandingkeun teh lamun aya pembandingna. Bisa aya afalu tabdil teh di mana-mana aya mufadal jeung mufadal alaihna. Aya nu diunggulkeun jeung aya nu diunggulan. Sedengkeun deketna Allah jeung diri urang moal aya pembandingna. Berarti Allahna maha deket jeung urang. Lain leuwih deket tapi maha deukeut da moal bisa ngabandingkeun. Anu nu jadi pertanyaan, kenapa ongkoh deket tapi urang teu apal, teu sadar? Sabab naon? Sabab maha deket. Kieu pa contohna. Allah sengaja menciptakan salah satu indra untuk melihat keagungan Allah teh. Allah nyiptakeun naon? Mata. Ku mata urang bisa ningali sakabeh makhluk Allah. Nudohir kurang bisa katingali. Walaupun ntar mata itu ada batasan penglihatannya. Aya titik jauh, aya titik dekat. Aya remotumnya, aya proximum nangke. Namun mata normal kan titik dekatnya bisa melihat itu kurang lebih sekitar 25 cm. Tak lamun mata normal sakieu teh cukup pak bisa kabaca. Tapi lamun misalkan bapak engke geus rabun jauh aki-aki, maka kan dibantu teka tingali. Lamun jauh teuing teka tingali, deket teuing teka tingali. Nah, sengaja Allah menciptakan mata itu untuk melihat keagungan Allah. Dan lamun ditanya pak, pan tadi teh mata teh sebagai alat ningali. Oh, sebagai alat paranti ningali makhluk-makhluk nu diciptakeun ku Gusti Allah, pikeun Allah ngabuktikeun kaagunganna, kaagunganna. Geus lamun ditanya, Pak, nu pang deukeut-deukeutna kana mata naon? Abdi naros. Tadi teh mata teh alat paranti ningali. Aina ditanya, nu pang deukeut-deukeutna kana mata naon? Hah? Jawab bulu na, jawab talapok na. Nupang deket-deket na kana mata, menyamata, pak.
Bener tuh? Leres tuh? Nupang deket-deket nakana matanya mata. Bapak bisa ningali mata tuh? Bisa ningali mata tuh? Bisa, Pak. Cara anak kacaan. Bener tuh? Nah gitu, oke, Allah, Allah teh maha deket jeung jeung urang. Baningku maha deket, nah sehingga urang teu sadar karena ayana Allah lir ibrat tadi mata teu bisa ningali ma. Ngeun kumaha carana supaya mata bisa ningali mata kacaan. Ayeuna, ayeuna ge urang ge kumaha carana supaya urang bisa ningali dat Allah. Allah geus ngahaja nyeun cermin naon makhluk. Lihat tuh Pak. Berikan deh. Udah itu lah. Tadi bikin alat, Allah nyiptakan alat ke orang indra supaya orang bisa ningali ngabedakan warna mana bodas, mana koneng, mana hideung, mana berem. Tuh bisa oke ngabedakan ke mana nu indah, mana tuh kurang nu kurang indah, malah goreng sekurang mah. Tah kuma kumata. Ngeun engke mata teh tadi mata heula, mata teh aya titik minimal penglihatan, aya titik maksimal. Titik minimal penglihatan mata sabara senti, lamun mata na normal, teu aya gangguan, teu aya gangguan teh. Rabun jauh, rabun dekat, atau presbiopi, nyarabun jauh, nyarabun dekat, seperti aki-aki. Panai aki-aki mah ningali nu deket, burem, ningali nu jauh, burem. Maka make kacamata aki anu double, ning anu ngajenolan jika kanal, sabab make kacamata, kacamata anu cembung jeung cekung. Ah, eta mah mata, jadi mata teh supaya urang bisa ningali keagungan Allah. Aina lamun ditanya nupang deket-deket na kana mata naon? Mata. Cek bapak teh, ieu halis atawa bulu mata talapok mata masih aya jarak keneh, Pak. Sekian mili. Tapi lamun mata kana mata geus moal anu gadeugeutan deui. Terus ditanya, bisa teu urang ningali mata? Bisa, carana ngaca. Ayeuna sedengkeun di dieu nupang deket, lain nupang deketan nu maha deket ka diri urang teh saha? Gusti Allah. Tah baning kumaha deketna urang ka Gusti Allah seperti deketna mata kana mata sehingga urang teu bisa ningali, teu bisa sadar kana ayana Allah. Oh, kumaha carana? Ai tadi mah carana lamun urang hayang ningali mata teh kacaan, cerminan sehingga urang ningali mata. Aina ge sarua, Pak. Nalika urang hayang ningali Allah, ningali kebesaran Allah, kudroh irodah Allah, sok kacaan. Mana kacana? Makhluk. Jadi makhluk nu diciptakeun Allah teh eta teh kaca pikeun urang supaya urang sadar kana ayana Allah. Mantak tawuhan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, Pak. Pikeun maripat tawuhan Tuan Syekh. Tong cape-cape mikiran gunung jeung sajabana entong. Tawuhan Tuan Syekh kumaha dina salasoh kitabna? Tapakuran we kumane sakabeh perkara nu aya dina diri mane. Kunapakuran urang kana diri urang eta bisa makrifat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contoh we Pak. Lamun dina bab fikih, dina bab wudu. Kurang leuwih lamun jelemana normal bulu nu aya dina pamenteu pameget aya 17 macem. Mana 17 macem teh? Tiwiti halis 2, bulu mata luhur 2, nu handap 2. Sabricita? Sabricita? Urang ngitung heula eta ngitung bulu we lah. Tapi lain bulu tepi ka handap moal. Bulu nu aya dina beungeut heula we kurang urang itung. Panjek tadi
bahwa di mana-mana orang hayang sadar karena deketna Allah, carana nyeta kudu bercermin. Lir ibarat orang hayang ningali mata. Nah, mana cerminan supaya orang bisa ningali Gusti Allah, supaya orang sadar karena deketna Allah, nyeta ayana mah makhluk ciptaan Allah. Salah saya ciptaan Allah nyeta bulu dina pamenteu urang. Bulu yang ada di wajah kita. Apabila manusianya laki-lakinya misalkan pinuh ku bulu, lain bin tenyom lain. Lain bin monyet lain. Padahal urang mah bulu urang Indonesia mah da bulu nage saeutik tingali urang Arab, urang Barat. Bulu na tingali ba. Halis sabariji. Dua. Bulu mata luhur sabariji. Dua. Hanap sabariji ta. Genep. Lamun aya di dieu sabariji dunduk ieu disebutna naon? Cambang. Cambang sabariji. Dua sabariji ta. Dalapan. Pinah ka dieu kiri kanan sabariji ta. Dua. Jumlah 10. Di dieu urang Arab mah jadi jebog di dieu. Bener ayaan urang mah pan eueuhan. Oh, sabariji ta. Jadi sabaraha? 12. Kumis aya kumisan. Aya sabariji. Hiji sabariji ta. 13. Nu jadi ka dieu ta aya bulu. Sabariji ta. Jumlah sabariji ta. Jenggot di dieu sabariji ta. Sabariji ta. Iya di dia nukie jadi ayah bulu sabariji ta jumlah sabariji. Oh baeta bulu padahal sarua bu bulu nah manyangan kabeh tuh pak manyangan kabeh tuh pernah tuh bapak eta nyukuran halis pernah nyukuran halis tuh nyukuran bulu mata sugan nuluhur atau nuha nuhanap. Coba ailamun dia camang atau rambut sok dicukuran tara. Padahal sarua bulu-bulu ke. Tapi kunaon ari bulu rambut kurang sok dicukur sok manya manyangan. Bulu halisna urang tara dicukur kecuali ibu teh eta mah. Lain sebab panjang deui eta mah. Sebab nyumponan kaha yang lain nyumponan pangabu pangabutu. Tak urang napa kuran eta mikiran eta ya Allah bulu oge tapi kabeda ah di mana-mana urang geus bisa napa kuran kitu maka cek di dia tuh kurubuka ari deket na maneh maneh sadar urang teh sadar bahwa urang teh deket minhu ti Gusti Allah eta antakuna nyeta di mana-mana buktos anjeun teh musyahidan nyaksian meyakini likurbihi kana deketna Allah Subhanahu. Jadi deketna urang urang yakin bahwa Allah teh maha deket jeung urang di mana-mana urang geus musyahadah nyaksian meyakini bahwa Allah teh maha deket. Amun can urang can yakin bahwa Allah deket berarti Allah teh masih keneh jauh. Mata geuning ceuk hadis di mana-mana jelema datang ka kaula kunaon sajeng sajengkal maka kaula merena kumasa sahasta. Di mana mendatangna sahasta ngadeketan kaula sahasta maka kaula dawuhan Gusti Allah ngadeketan sadepa. Di mana-mana jelema datang ngadeketan kaula teh ku lembang maka kaula mah lumpat ceuk Gusti Allah. Eta baningku deketna urang ka Gusti Allah. Naon atuh nu ngajauhkeun urang kana deketna urang ka Gusti Allah nyaeta maksiat. Jadi lamun orang hayang yakin ngarasa bahwa Allah teh deket jeung urang sok urang yakini rasakeun bahwa Allah teh maha deket kusabab maha deketna sehingga urang teu sadar bahwa Allah teh deket supaya urang hayang musyahadah karena deketna Allah dikir.
Kalau bahkan di dikir salah jengna dari mana dirinya tecan beres bang mana wa illa tahlamun mani temusyahadah tenyaksian karena deketna Allah famin aina anta wa wujudu kurbi rekti mana ngaku jeng wujud kadekat deketna Allah kau orang jadi lamun orang temusyahadah tenyaksian karena deketna Allah reku maha orang bisa ngaku bahwa Allah teh maha deket jeng orang. Salajengna al-haqaiku ari rupi-rupi hakikat. Engke aya syariat aya hakikat aya syariat tariqah hakikat. Haqaik depan rupi-rupi hakikat. Naon disebut syariah sih, Pak? Sering orang ngadangu syariah tariqah hakikat sering. Anu sebut syariah mana eta amrun bil tijamil ubudiyah. Parentah supaya orang daek ibadah ka Gusti Allah. Anu sebut hakikat wal hakikatu musyahidatur rububiyah. Ari hakikat mah urang nyaksian bahwa urang bisa ibadah utekna urang. Oh, bisa ngomong na urang, bisa lempang na urang, bisa ngaji na urang, bisa ngomong na urang, bisa perem na urang teh, urang nyaksian eta teh kudroh sareng idrodahna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi ari malah anu nyebutkeun anu disebut syariat teh naon? Anta budallah. Anu disebut syariat mah nyaeta urang ibadah ka Gusti Allah. Nah, anu disebut hakikat antas hadallah urang nyaksian kana ayana Gusti Allah Subhanahu. Mata cik pangeresa uwa geuning, mata dohir ningali makhluk, mata hate basiroh tembus ka Gusti Allah. Eta teh nyambungkeun antara syariat jeung hakikat. Ari tadi syariat mah urang ibadahna baik dohir atawa batin. Rek ibadahna anu naon teh mahdoh atawa nu goer mahdoh. Rek ibadahna nu mahbubah atawa makruha. Coba bade kumaha emang ibadah aya mahbubah makruha loba ba. Ibadah-ibadah aya nu dipikaresep urang. Urang teh resep ngalakukeunana. Aya oge urang nu teresep. Contoh ibadah mahbubah, ayeuna bapak nuju naon, Pak? Urang teh keur ngaji bari puasa. Aya ibadah nu urang resep nalika puasa, naon? Naon coba? Ibadah tapi urang resep nalika puasa, naon ibadahna? Hah? Poek. Lain sare, hegae sare bisa, ala. Tuh. Aya deui naon nu lebih spesifik jeung kana naon jeung puasa naon ibadah mahbubah eta buka puasa buka puasa ibadah lain resep atawa teu resep bapak resep tuh jadi ibadah aya nu mahbubah aya ge nu makruh teu resep urang kana ibadah tahajud resep teu resep teu resep tuh ngaji resep atawa teu resep teu resep. Ah. Nu disebut tadi bahwa nu disebut syariat nyaeta anta budallah urang ibadah ka Gusti Allah rek ibadah dohir atawa batin mahdoh goer mahdoh mahbubah atawa makruha eta ibadah eta syariat dilaksanakeun ku urang kabeh tapi nu disebut hakikat naon hakikat antas hadallah urang nyaksian meyakini urang bisa sholat bisa puasa bisa zakat bisa dikir ngomean diri ngelengitkan kesombongan terus nurasana resep gibah jeung sajabana kurang mulai dilengitkan tadi mana-mana urang meyakini nyaksikan bahwa urang bisa kitu teh eta teh aya kudroh irodah na Allah berarti urang geus tepi kana maqom hakikat. Ngeun urang mah teu salilana kitu teh Pak.
Dilamun ditanya orang terkadang sok nyampe karena makom hakekat. Lamun orang misalkan ningali gunung, mata ningali gunung, orang ngucapkan subhanallah. Eta teh keur nepi karena makom hakekat bapak. Atawa, misalkan orang tita jong. Aing nyebut tita jong teh bagong aing mah cenah setan anu kitu. Nah, coba lamun tita jong bapak tita jong ngucapkeun astagfirullahal adi. Tuh jadi ibadah teh. Jadi ibadah teh. Tita jong jadi ibadah teh. Jadi sabab naon jawab jadi bapak ngaistighfaran tita jong. Sedangkan moal aya datang hiji musibah ka hiji jelek lemak kecuali eta teh naon hasil tina dosana. Ditalika bapak titajong nyebutkeun astagfirullahaladzim, bapak keur nepi eta kana makom hakekat. Naon sababna? Sabab bapak sadar bahwa eta teh sabab dosa urang. Ngeun urang mah kitu kadang-kadang pak tapi kana makom hakekat teh teu sali lana. Ari para kakasih Allah, para nabi Allah, para kakasih Allah mah eta mah hakikatna salila salilana. Pan aya Adam malakat, Pak. Lamun dina mantek geuning aya kulliyun datiyun, aya kulliyun aradiyun. Aya nu salilana henteu salilana nempel, aya nu teu sali lana kadang aya kadang tah ari hakikatna pantar urang mah namana kuliyuna kuliyun aro diyun kadang urang keur nepi kana makom eta teh kadang urang henteu. Tapi ari para nabi para kakasih Allah mah nepina kana makom hakikate nyaeta kulliyun datiyun salilana. Coba teu ngarti kulliyun datiyun kulliyun aradiyun menya kudu jadi ngaji mantek Pak. Pantas saupit teh. Iyalah. Oh disebut kulliyun datiyun mah seperti na'rifan mah wal insana nu disebut jelema teh nyaeta al hayawanun natik nyeta hewan nu bisa berpikir ta hayawan teh nu kitu disebutna kulliyun datiyun. Naon sababna? Sabab moal aya jelema lain hewan. Berarti wajib malakat salilana eunteup bahwa jelema mah insan mah pasti hayawan. Moal aya jelema naon disebut jelema? Jelema teh nyaeta batu nu bisa seuri, itu salah. Jadi hayawan teh jadi kulliyun datiyun pikeun insan salilana eunteup. Salilana nempel. Atau misalkan mana kulliyun aradiyun nu teu salila? Mahwal insan al insanu hayawanun dohik nu disebut jelema teh nyaeta hewan anu sok seuri salilana teh apa kadang seuri kadang ceurik urang. Oh seuri lamun meunang kabunga ceurik lamun meunang kasu ta berarti seuri teh aradiyun atawa datiyun. Aradiyun sabab teu salilana nempel di jelema da jelema teu salilana seuri kadang oge ceurik tah dina hakikat ge kitu Pak. Ari hakikat makom hakikat ka para kakasih Allah, para nabi, para solihin mah salilana eunteup, salilana nempel, tapi ari ka urang mah kadang eunteup, kadang eunteup, kadang leupas jadi kadang eunteup, kadang nempel tu eta keneh meureun. Ah, ieu. Yeah. Mending gulapar eta. Lah jadi balikan deui nu disebut hakikat teh nya eta antas hadallah ari syariat ma urang ibadah ka Gusti Allah ari hakikatna urang musyahadah nyaksian
karena kudroh irohdah na Allah dina sakabeh perkara nu dilaksanakan ku orang. Matak dina surah Al-Fatihah gening, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tadawuhan Ali Ad-Dakok maeta teh Pak, inalika urang iyyaka na'budu ngan ukur ka Gusti Allah urang iba syariat eta teh Pak. Tapi lain nalika wa iyyaka nasta'in ngan ukur ka Gusti Allah urang menta tulung, eta teh hakikat. Jadi geus diajarkeun dina surah Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eta hakikat nasta'in. Tadi dia mana di dia teh? Al-haqaiku ari rupi-rupi hakikat tadi kasadaran urang nyaksiana urang kana kudroh irodahna Allah subhanahu wa ta'ala dina sakabeh perkara nu enteup ka makhluk. Jadi sakabeh perkara nu enteup ka makhluk eta teh hakikat namanya eta aya kudroh irodahna Allah subhanahu. Maka al-haqaiku ari rupi-rupi hakikat tadi kasaksian urang kana kudroh irodahna Gusti Allah eta taridu muncul nate datang nate fi hali tajalli mujmalatin dina kondisi tajalli nuker sanya-nya. Nah tajalli pandina tasawuf, inti ajaran tasawuf aya apa yang perlu dijelaskan ini aya taholi aya tahalli aya tajalli. Non sebut taholi, sebut taholi menyeta ngosongkan diri tina sakabeh perkara anu maksiat, menjauhkan diri dari maksiat. Eta ikuti disebutna tahol taholi. Ngus dibersihan ku urang. Maka ayat tahalli. Tahalli mah nyata ngagindingan diri. Memperbaiki diri dengan berbagai macam ibadah. Aya deui tajal di mana-mana ngus takholli terus tahalli maka engke tajalli jelas musyahadah ningali ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Tajalli teh tadi mana hakikat teh tadi teh urang nyaksian ayana Gusti Allah teh datang teh di mana-mana urang geus tepi kana makom tajalli anu sampurna. Asok urang tajalli ba taholi urang asok taholi teh ikhlas urang apa lain nu disebut taholi teh lain eureun dina sakabeh dosa. Kede kelas urang mah kan kelas bubututan. Lamun cek pangaresu mah nyontuan urang mah kelasna lamun kereta teh mah tibiwiti kereta kelas VIP, VIP, terus kelas bisnis, kelas ekonomi, aya kelas dihanapeun ekonomi tah. Urang mah kelasna kelas naon, Pak? Kelas me urang mah. Jadi lain kelas jelema urang mah kelas embe lah. Tapi sok sanajan kelas embe urang mah kira-kira tadi kareta aya sababaraha gerbong? Aya gerbong anu VIP, anu VIP, aya nu bisnis, aya nu ekonomi, malah aya kelas embe. Tujuanna misalkeun keretana kereta cepat ti Bandung ka Jakarta tingira rek jadina deh. Ti Bandung ka Jakarta. Kira-kira ta nu kelas VIP, VIP bisnis, terus kelas ekonomi, terus kelas tadi kelas barang-barang. Seperti doma jeung sajabana, urang asup di dinya nepi moal. Nepi barang teh nepina. Barang. Tah, ari pandar urang mah disebut takholli teh lain eureun dina sakabeh dosa. Lumal kacumbonan kurang, tapi urang mah meminimalisir dosa. Ai mabok dosa? Sok aya kene di dina sok mabok. Tak, aya teh. Ai jinah dosa. Aya kene nu sok jinah.
Tah urang mabok urang mantara jinah geus. Tara berarti urang teh teh tahol li diajar ngabersihan di diri. Jadi ngurangan lah kelas urang mah tahol li teh lain ngeureunan sakabeh do tapi ngurangan do. Tahali sebut tahali teh nyaeta ngaginingan diri ku sakabeh macam-macam ibadah. Urang sok salat. Urang sok salat tahajud. Sok tara salat tahajud. Salat duha. Puasa asok. Geus bukun wajib nu sunat asok. Tah eta teh dalam rangka keur tahal tahali. Tah di mana-mana kaya taholi tahali maka kena tajal tajali. Tah hakikate datangna di mana-mana tajali urang geus sampur. Nah berarti urang ge asok tara. Sok menang tara tajalli tadi menang hakikat ti Gusti Allah. Tadi teh contohna nalika urang ningali gunung indah nyebutkeun subhanallah, masyaallah, titajong astagfirullahal adim. Berarti urang teh teteh keur naon, Pak? Keur menang hakikat ti Gusti Allah subhanahu wa taala. Salajengna wa ba'dal wa'yi. Coba bate lieur ah. Wa ba'dal wa'yi jeung sanggeuseun urang merenung berpikir, yakunu maka bakal jelas naon al-bayanu penjelas. Lamun lieur tuh engke ge pasti dijelaskeun ku Gusti Allah. Engke ge pasti urang ngarti. Da ieu mah Pak ilmu tasawuf mah lain ilmu retorika anu kudu diomongkeun lain. Ilmuna ilmu rasa. Cek bapak ye nu teu resep kopi, kopi teh pahit. Tapi cek nu resep nikmatna beak hareup kan kopi ini. Jadi masalah rasa di tasawuf. Jadi nalika urang diomongkeun disebut hakoik teh kieu kitu ka hati engke ge pasti bakal jelas ka urang. Sebab engke urangnya bakal ngarasa nu penting urang daek naon daek nyuk ceruk ga galur teges nama urang jadi salikin salikat urang ta diajar jadi salikin salikat supaya naon supaya bisa ngarasa supaya bisa diajar ngarasa wabadal wa iya kunul bayan di mana-mana kurang direnungkeun di pikiran dirarasa benernya. Utekna urang bisa kieu teh, urang bisa ngadoa, bisa ibadah ka Gusti Allah teh meureun aya kudrah iradahna Allah Subhanahu wa taala. Urang bisa salat wajibna sunahna bisa ngadoa teh aya kudrah iradahna Allah Subhanahu wa taala. Mata gering para arif bilah nalika geus ngalaksanakeun ibadah doa teh malah rek menta teh izin. Nah, sababna da bisa kitu bisa ibadah teh eta teh Allah Subhanahu wa taala. Jadi rek menta teh era. Padahal sebenarnya mah nak direkeun urang menta teh eta Allah Subhanahu wa taala. Mangka di dieu faida qara'nahu di mana-mana Allah bang macakeun tu kana Al-Qur'an fattabi qur'ana. Maka tuturkeun, turutkeun summa inna alaina bayanahkeun. Masalah penjelasan mah masalah mana engke bisa teu bisa ngarasa teu ngarasa mah eta mah inna alaina bayana tanggung jawab Gusti Allah. Nu penting urang mah gawe. Jadi kewajiban urang naon Pak? Gawena. Kewajiban urang mah gawe ngarasa teu ngarasa dijabah ditakdirkeun teu ditakdirkeun Gusti Allah eta mah urusan Gusti Allah. Ingat tujuan ibadah urang tujuan ngadoa urang teh lain rek ngatur Gusti Allah tapi ngajalankeun parentah Allah. Salajengna mata warodatil waridatul ilahiyyati alaika fahadamal awaid alaik. Ketika limpahan ilahiyah datang kepadamu
ia akan menghancurkan kebiasaan-kebiasaanmu. Tinggal di dunia ayah waridat jama mana sa? Jama mana salim terus mubrodna wa warid pemberian limpahan di Gusti Allah. Limpahan di Gusti Allah itu lain dengan ukur kekayaan materi lain pak. Ayat ta'rifna disebut warid mubrodna waridat ayat ta'rifna nggak disebut warid deh. Wa ma yaridu alal kulubi non jena wa ma yaridu alal kulubi disebut warid tema nakiroh tama eta rek naon we ma sakabeh perkara yaridu nudepi nate alal kulubi kana ha te minal khawatiri tina rupi-rupi khawatir non khawatir teh ajakan-ajakan nunepina kana kolbu al mahmudu anu'a alus disebut warid teh pamere Gusti Allah nunepi kau ka urang awalna kana hate u urang engketi hate dikendalikeun sakabeh anggota badan u urang mimma la yakunu bita'ammudil abdi warid teh moal aya na ku sorangan tapi engke diayakeun dibikeun ku Gusti Allah. Jadi nu disebut warid teh mayaridu alal qulubi minal khawatiril mahmud perkara nu datang kana hate tina rupi-rupi khawatir ge kudu penjelasan ieu disebut khawatir teh naon pan khawatir teh kita aya opat pak aya khawatir kadinya heula lah kadinya heula kadang jelaskeun khawatirna di tadi teh nu disebut warid teh naon mayaridu alal qulubi minal khawatiri al mahmudi perkara nu datang kana hate tina khawatir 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 tenan bisikan bisikan nunepi kana tengen al mahmudi anu a alus mana wae contoh warid teh wal waridatu takunu warida sururin warid teh salah satu bentuk warid teh anu disebut sururin kabu kabunga sok bungah ba sok bungah tah menang kabunga teh eta teh warid limpahan pemberian Allah Subhanahu wa warida haznin atawa kasedih sok sedih tara sok sedih tara sedih sedih teh tuh eta teh datangna ti Gusti Allah wa warida bustin bapa misalkeun dibastu ku Gusti Allah digampangkeun dina sagala rupa asok pa asok eta teh warid ti Gusti Allah wa qabdin atawa dikobat urang ku Gusti Allah ieu mah ceuk urang mah naon teh ceuk basa Sunda mah heureut pakeun pungsat bahan kaditu hese kadieu hese sudah jatuh terhimpitang enggak asok kitu asok tah eta teh warid ti Gusti Allah. Sabenerna mah pak rek tadi rek kabunga kasedih kagampangan kasusah sarua wae pikeun jelema anu geus nepi kana makom hakikat mah naon sababna sabab ningalina lain ningali sedih lain ningali bungahna lain ningali bastu lain ningali kobduna tapi ningalina saha nu mere kasedih kabunga kalonggaran kasem pitan sedengkeun sakabeh nu bieu teh eta teh pamere ti Gusti Allah waridah ti Gusti tuh masalah dibat kieu pala bapa diciwit ku batur nyeri teu nyeri teu diciwit ku batur nya ciwit ku ka bogo nyeri teu henteu sebutna ge mesra cubitan mesra sabab naon sabab ningalina anu nyiwitna lain ningali ciwitan nana di sabenerna lamun urang keur sedih keur bunga mun urang malamun keur bunga kana ibadah tersep oh
nalika sedih para rusing beberapa hayang ibadah pak sabab ningali etakna lain ningali numerekna. Tak sedangkan tadi disebut wadite nyata sakabeh perkara nu datang kana hate tina bisikan-bisikan hate al-mahmudi anu alus. Coba pate alus kumaha ye kasusah jeung kabingung emang alus kabungan bener alus kasusah pengen alus lamun ningali kasusah jeung kabingungna tapi lamun ningali sahanu merekna pan kasusah teti gusti Allah. Berarti lamun ningali nu mere keukeuh we urang ku kasusah teh urang semakin mendekatkan diri ka Gusti Allah. Tah ieu jadi pertanyaan, naon disebut khawatir? Bisikan hate kahayang ba nu kahayang nu nepina kana hate. Engke khawatir aya opat. Aya khawatir atawa khatiru minal malak. Bisikan hate datang nate tima malak malaikat malaikat naon pak malak Jibril ulah mikir naki ya pak pandina tatalaran budak ya tugas na malak Jibril naon naon pak nyampaikan wah yuk aisa badan Nabi Muhammad ayah Nabi te. Berarti cek bapak teh genah meren naon malak Jibril mah geus pensiun. Mun sababna geus eueuh deui jelema nu kudu dibere wah. Yuk, da panutup Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu kitu, Pak. Tah, tadi nu sebut khatir atawa khawatir teh jamana khawatir aya nu sebut khatir minal malak. Saha nyaeta? Malak Jibril alaihi salam nu disebut naon? Ai khatir minal malak, ilham. Lain mang ilham lain ilham aya deui engke khatir deh khatir di setan naon disebut khatir setan waswas jadi disebut khatir garantes nu datang kana hante ti malaikat mah nyaeta tadi ilham lamun datang na ti setan disebutna naon ba disebutna waswas. Ieu na aya deui engke teh khatir teh ti saha tina nafsu. Di nyambung sebenarnya Pak kana dina dina Minhajul Abidin. Dikan deui tadi teh aya khatir ti saha? Ti malak disebutna naon? Ilham. Terus ayeuna aya khatir tina naon? Ti setan disebutna naon? Disebutna was was aya deui khatir teh tina tina nafsu nu tina nafsu mah nyaeta disebutna hawajus hawajis on hawajis teh urang sok cemas tah apa sok cemas cemas teh naon atuh jeung sok cemas khawatir urang sok khawatir tara bingung eta teh tina nafsu. Aya deui engke khatir teh ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Khatir hak eta. Engke pikeun ngabedakeun tadi teh, pan bingung ba. Aya khatir minal malak nu disebutna naon? Ilham. Aya khatir tina setan disebutna waswas. Aya khatir ti nafsu disebutna hawajis. Aya khatir di Gusti Allah disebutna khatirul haq. Geus bugu ari enak pilih ngabedakeunan khatir-khatir eta nu bet nu eta sabab engke aya keterangan sing saha jelema yeuh ngabiasakeun ngadahar perkara haram maka si eta jelema moal apal mana khatir ti malaikat mana khatir ti setan. Mana disebut khatir ti malak disebut ilham karena hati orang sok datang ayah hayang ibadah eta teh khatir ti malak tahun hayang ibadah sebab ke ari ilham apa orang kadang ngerjakan kadang ogeh henteu
aya deui engke khatir minas syaiton disebut was atawa engke khatir minan nafs tinapsu. Bedana khatir tina nafsu jeung tina setan, ari khatir tina setan, ari khatir tina nafsu mah pa salilana nempel ka urang di mana-mana can dicumponan. Jadi khatir bisikan ajakan yang datang ke kalbu yang timbulnya dari nafsu, khatir tersebut akan terus-terusan ada di dalam kalbu kita sampai ajakan itu terlaksana, dilaksanakan oleh kita. Contoh tadi tunuh bapak sok tunuh tar apa? Tunuh ngarasa tuh tunuh. Coba ai tunuh teh datangna ti mana, Pak? Ulah ngomongkeun hakikat, Pak. Lalu ngomongkeun hakikat maksudna kabeh oge pan ti Gusti. Allah tong ka ditepikeun ka dinya. Oh, aya rasa tuh tunuh. Eta teh khawatir tina naon? Nalika bapak keur ngaji tunuh, yeuh. Eta teh datangna khawatirna ti mana? Tina nafsu. Tadi cirina eta datang khatir tina nafsu lamun can sare can dilaksanakeun ku bapa tadi tunuhna ku sare maka salilana tunuh we Pak. Ena bapa tadi keur ngaos saek tu tunuh. Keur ngaji memaksakeun bapa teh beunta. Oh, kaluar we ti majelis geus beres nga. Tadi teh tunuh euy arek sare. Tah, ai khatir tina nafsu mah kitu di mana-mana candi cumponan terus-terusan we ka urang. Ngaganggu eta we. Lamun tadi teh mah tunuh teh, lamun can sare mah make aya we tah hayang sare teh tunuh teh. Beda deui khatir tina setan. Ari khatir tina setan mah di mana-mana teu dilaksanakeun maka geus nu eta mah diantepkeun ku setan. Engke ngasupkeun anu sejen sehingga ayat asup teh kana talbisul ib cek setan teh tong salat di mana-mana gagal setan tah marenta ngasupkeun khatir kana kalbu jelema supaya jelema teu salat sehingga jelema daek salat setan moal ngagugulung eta Pak. Oh bener ieu mah si ieu mah dilarang teu salat mah teu bisa kaula eleh maka setan mah engke lain terus we eta. Maka engke setan neangan cara anu nomor kadu ari maneh dilarang teu salat mah geuning maneh masih kene salat kemae lah eta mah teangan jalan nu kadua hegae salat ngeun salatna di engke engke. Jadi setan mah kitu ari nafsu mah jadi kudu ngabedakeun lamun terus-terusan aya dina hate urang kahayang dina hate urang kana perkara nu goreng. Salilana di mana-mana candi cumponan salilana aya nu kitu disebutna khatir tina nafsu. Tapi lamun ti setan mah di mana-mana nu kahiji teu bisa maka asup nu kadu. Punten Pak. Ameh contoh nu gampang. Lamun bapak misalkeun geus bapak pamaji pamajikan hayang poligami. Eta datangna ti setan tina nafsu. Tina nafsu Pak. Lamun can poligami mah terus aya ngagantung. Terus aya eta teh can dilaksanakeun. Misalkeun bapak hayang kendaraan. Oh, lamun can cumpon kendaraan masih kene aya dina teh ngagantung dina hate teh. Aing mah can hayang eta. Gusti deukeun kunaon can ngijabah padahal aing geus puasa, geus tahajud, duha jeung sagala rupana. Ulah nyalakeun setan, Pak. Amun bapak geus sataun, inget keneh kadinya. 2 tahun, inget keneh kadinya. 3 tahun, inget keneh kadinya. Lain setan, nafsu teh mah, Pak. Sabab tadi itu ya, sabab ai khatir ti nafsu mah di mana-mana can dicumponan maka salilana nem aya we kitu. Tapi setan mah di mana-mana teu dilaksanakeun pinah kana sejen.
Tadi mata warodatil waridatul ilahiyatu, di mana-mana limpahan ilahiyah, limpahan-limpahan pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa taala tadi nu datangna kana hate rek kaalusan. Oh, rek-rek kabunga, rek kasusah, rek kalonggaran, kesempitan jeung sagala macemna. Alaika ka anjeun hadamat al-awaida alaika, maka si eta waridah ilahiyah teh bakar ngancurkeun kana sakabeh adat kabiasaan. Disebut khawarikulil adatea gening wa. Maksudna kieu? Tadi baru sebut waridah teh sakabeh limpahan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala nu dibikeun ka urang. Bari alus tujuanana. Ingat, tujuanana ge kabeh ge alus Allah mah. Ngeun urang nu teu paham. Adi, maka di mana-mana waridah geus datang ka urang, maka kabiasaan urang bakal leungit, bakal dihancurkeun ku eta waridah. Oh, kabiasaan urang ba karesep urang lamun peuting teh naon? Sare. Lamun peuting teh sare atau teh sare naon? Nonton bola Liga Champion. Eta karesep. Naon we? Karesep. Kabiasaan urang kitu nu cocok jeung hawa nafsu. Tapi di mana-mana datang waridah ti Gusti Allah. Ke waridahna mereka bunga atau naon we? Atau mereka kasusa. Di mana-mana engke waridah pemberian, contohna getol, laun urang getol ibadah eta waridah lain. Waridah. Nah, atawa tadi misalkeun teu nu alus misalkeun kasusah, kabingung. Urang teh biasa nama sare peuting teh ngeun diwarid dibere ku Gusti Allah kabingung, kasusah. Maka lamun urang sadar bahwa kabingung kasusah teh eta teh datang nati Gusti Allah, urang rek jadi getol ibadah atau jadi malas ibadah? Jadi getol ibadah. Jadi ku ayana kabingung, ku ayana kasusah, ku ayana urang dikobdu ku Gusti Allah, dihimpit, dihesekeun ku Gusti Allah, nu asalna urang biasana peuting teh sare atawa begadang nu teu puguh manfaatna, kusabab dibere tadi kasusah, dibere kabingung, dibere himpitan ku Gusti Allah, maka leungit eta kabiasaan urang. Jadi teu sare deui tapi ku dieusi ku ibadah. Jadi mana-mana geus aya warid pemberian ti Gusti Allah, maka sakabeh kabiasaan urang jadi leungit. Biasana tuh ba ari urang lamunan biasana lamun isuk-isuk teh lamun teu keur puasa naon? Mumuluk sarapan nyatu biasana urang. Tapi lamun kengges dibere ku Gusti Allah, warid di Gusti Allah. Contohna sabalikna tadi kabungah ayeuna mah. Oh ternyata urang teh hayang anu parang diijabah ku Gusti Allah. Mata nu asalna tara puasa ge jadi puasa. Sabab naon? Sabab warid Allah, limpahan-limpahan ti Gusti Allah geus nepi ka sehingga urang bisa ngaleungitkeun kabiasaan-kabiasaan urang. Di mana-mana jelema geus bisa ngaleungitkeun, lain ngaleungitkeun sabab dileungitkeun ku Gusti Allah kabiasaanana, berarti si eta jelema nepi kana wak makom naon?
makrifat tegas nama jadi waliyullah. Mata tersebut nanti salah satu sifat waliyote ngagunaan ngagaduhan naon karo disebut karo mahnenya eta khawarikulil adat ari karomah hakikat napa kamuliaan urang resep ibadah resep dikit eta teh karomah sabab aya disebut khawarikulil adat mah punten eta nu sok debus tos teh geuning nu sok na TV teh silimbad lamun jelema biasa lamun jelema biasa diduruk kuat teu narik truk ku gigi nah bisa teu ieu silimbad bisa henteu eta teh khawarik khawarikulil a geun lain khawarik hakikat da khawarik hakikatna di mana-mana urang geus bisa ngarubah ka biasa tadi teh nu biasana peuting teh sare kan biasana jelema peuting sare dan bapak hudang taha berarti bapak geus ngarubah ka biasa berarti bapak hudang peuting teh khawarikulil ada bapak daek puasa sunat biasana jelema teh isuk-isuk dahar isuk-isuk memuluk sarapan pabeberang ngawadang pas sore ting naon peuting karak dahar urang sunat mah kitu daharna mah sakali rah peuting sabab isuk sarapan berang ngawa biasana kan jelema kitu kabiasaan jelema ieu teh jelema mah teu isuk teu dahar berang teu dahar sore teu dahar peuting teu dahar daharna nyaeta memesu bu atawa saurung kul berarti saya jelema ngarubah kabiasaan nu kitu teh disebutna khawarikulil adat itulah salah persepsi tentang khawarikulil adat khawarikul adat lil adat mah kitu nu hakikat mah isukur jelema bisa ngapung eta ge memang khawarik tapi teu sakabeh waliullah khawarikna bisa ngapung malah bisa ngapung oge tuh jelema lain waliullah bisa ngapung salajeng nah di mana-mana khawarik di mana-mana waridah ti Gusti Allah datang ka diri urang maka sakabeh kabiasaan urang nu cocok jeung nafsu jeung syahwat leungit jeung hancurna kusaha ku Gusti Allah naon sababna innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha sanyanya naari rupi-rupi raja idada kholo dimana-mana asup invasi sieta raja koryatan kan hiji negara absaduha mangka ngancurkan sieta raja-raja teh kaeta negara aina ker perang pak ker perang mana jeng mana Rusia ujeng Ukraina mana lu diserang Ukraina hancur di Ukraina hancur. Nah, sedangkan ari Gusti Allah teh nah muluk raja dari semua raja, pamimpin ti semua pamimpin. Maka di mana-mana waridah Allah datang ka urang kabeh kabiasaan ge leungit sabab kabiasaanna kitu. Ya sabenerna ayatna ayat kanggo eta teh apaan lamun dina tafsirna mah ayat ngajelaskeun Nabiullah Sulaiman alaihi salam sareng Ratu Balkis negara Saba teh ya. Jadi Nabiullah Sulaiman alaihi salam teh teh nasihkeun surat cing urang mangka sabab cerdas Ratu Balkisna mangka sabab cerdas Ratu Balkisna si Ratu Balkis cing urang manaon ngirim delegasi ka Nabiullah Sulaiman alaihi salam tapi nu paririnter bari si eta delegasi teh mawa naon mawa hadiah sebagai naon sebagai ajakan perdamaian naon sababna sabab Ratu Balkis tadi boga keyakinan di mana-mana hiji raja hiji pamimpin ngainvasi hiji kampung hiji negara maka kampung nu diinvasina bakal rusak bakal ancur maka daripada diinvasi mending damai
Nah, ieu mah di mana-mana tadi waridah Allah geus datang ka urang, maka urang bisa ngarubah kabiasaan, bisa ngaleungitkeun kabiasaan. Tapi rubahna kabiasaan urang, leungitna kabiasaan urang lain ku urang, tapi ku waridahna Allah Subhanahu wa taala. Salajengna alkan dulu gua tamanya. Alwaridu utawi warid atawa kang teka iku yati teka ye warid. Jelaskan dulu huruf. Iku yati teka ye warid min hadroti kohari saking hadroh Allah kang maha maksa. Li ajli dalika karana arah-arah mangkono-mangkono ye alwarid yati min hadroti kohar layu sodimu ora bisa melawani layu sodimu ora bisa melawani hu ing ye warid opo sayun sawiji-wiji illa damago angin yen tangaruksak atawa ngancuraken ye warid hu ing ye se bal takdibu bil haqqi alal batili fayadmagahu faidahu wazahik bal balik tak nakdibu ngabuang ia ingsun agung bil haqqi kalawan kang bener alal batili ingatasele yang alal batili ingatase kang batil faya demagu mangkang ngancuraken ia mana warid atawa hak atau dat Allah hak atau dat Allahu ing ya batil faida mangka tatkala huwa utawi ia batil iku zahikun kang ilang. Cek tadi salah sahiji bukti bahwa warid atau limpahan Allah nepi ka hiji jelma di mana-mana jelema geus bisa ngarubah geus bisa ninggalkeun kabiasaan. Naon sababna? Sabab ceuk tadi innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Di mana-mana raja asup ngainvasi ka hiji negara, maka si eta negara bakal hancur. Sedangkan raja ti sagala raja teh nyaeta Gusti Allah. Tadi mana-mana warid Allah nepi datang ka jelema, maka sakabeh kabiasaan jelema bakal leungit, bakal ancur, bakal rubah nu asana beki sare jadi ngurangan sare. Nah, nu asana beki dahar ngurangan dahar. Nah, nu asana beki ulin ngurangan ulina. Nah, jadi dia alwaridu jeung ari warid tadi limpahan-limpahan di Gusti Allah rek nu cocok cek urang atawa nu teu cocok. Jadi ingat sebut warid teh Pak. Ai tujuan nama kan tadi ge tujuan nama sae sadayana ge ti Gusti Allah pikeun ngelingan urang. Di mana-mana urang dibere musibah, musibah teh warid lain ti Gusti Allah. Warid. Dibere ayeuna urang kabungah warid lain ti Gusti Allah. Warid. Kasedih warid lain. Warid. Malah pun dan kudu make adaban. Malah nalika urang dosa oge Pak, eta teh tisaha. Ti Gusti Allah takdir ngeun urang make adab. Maka nyebutna famin nafsik.
nalika urang migawe salah migawe sama eta teh seolah-olah datangna ti diri urang pala eta ge panwari ti Gusti Allah ngeun kumaha menyikapina sehingga aya kaidah ba la yasubbu ahadan bima yadnibu ulah mane ulah nyacat ulah ngahina jalma la yasubbu ahadan bidan bihi mane ulah ngahina ulah nyela ulah nyacat deka jalma bidan bihi kusabab dosa na naon sababna li annaka sabab nyana anjeun eta la taripu maneh moal apal bima huwa yuhtamu engke bima kunaon yuhtamu si eta jelema tungtungna dicukurang mah ulah urang nyacat ngahina ka batur ku sabab do sabab urang moal apal tungtungna si eta jelema teh kumaha bisa wae husnul khotimah kan buat naudzubillahi min dalik urang asalna misalkeun ajengan kiai jeung sajabana hafid Quran jeung sajabana geur urang jalal ti koceplak beting urang musul khotimah da urang hakikat lamun sakabeh perkara terek kalus digoreng datangna ti Gusti ngeun kumaha urang menyikapi sehingga abu sehingga seh hilap deui tah bahwa urang teh hirup di dunia teh pak muter dina tilu perkara hiji bunga kadua naon musibah katilu dosa dina lika urang hirup di dunia teh muter dina sabaraha perkara pak hiji bunga menang kabunga kumaha ta supaya kabunga urang jadi ibadah kunaon kunaon ku syukur di dalika urang menang kabungna menang kabagian supaya eta teh jadi ibadah syukuran ku urang naon padila syukur naon manfaat syukur qayyidul maujud sayyidul mafqud ngajaga ngalestarikeun nugeus aya neangan ngahasilkeun al-mafqud nu can a. Jelamun bapa yeu ayeuna kakarak boga motor. Hayang mo syukuran tah sing bener motorna. Sabab di mana urang geus bisa nyukuran eta aya na motor, insyaallah mobil datang, Pak. Sabab tadi teh syukur teh naon padilahna? Tuh, naon tadi? Qayyidul maujud sayyidul mafqud ngajaga nugeus aya neangan ngaburu ngahasilkeun nu can dilamun hayang namah pak syukuran heula ta nu aya pikanya heula ku bapa nu aya engke ge ngijinan pak jadi urang teh naon pak tadi teh, jadi menang kabunga, kabagiaan, getol ibadah, maka carana supaya jadi ibadah kusu syukur. Nomor kedua, hirup urang moal jauh tina musibah. Ken musibah sok sanajan jatina asoba yusibu musibu naon we perkara nu datang, biasana ditalukeun musibah teh kana perkara nu teu dipikaresep ku urang, nu teu dipikahayang ku urang. Jadi musibah itu biasanya dipake untuk hal-hal yang tidak disukai oleh kita. Naudzubillah misalkeun bapa usaha bisnis bangkrut. Oh. Bisa teu eta musibah teh jadi ibadah? Bisa. Naon jalana? Kumaha carana? Sobat. Jadi nalika bapa menang himpitan, menang kesedih tadi, menang kobdu, sabar, Pak. Maka orang pasti menang kabungang ke akhirna. Tuh, ku musibah teh bisa jadi sabab ayana ibadah. Ibadah naon nyaeta sabar. Nomor katilu urang nu moal leupas dina diri urang naon? Dosa. Sok dosa apa?
asok lah. Anu orang mah karak bisa pura-pura bageul. Can bisa bageul. Orang karak-karak pura-pura. Hareupeun batur siga ajengan, siga kiai, siga ustad, siga pak guru, siga bu guru, beuteung keur sorangan mah atuh. Urang mah karak bisa ki. Jadi urang mah salilana pasti naon Pak? Kaeunteupan ku dosa sok migawe dosa. Maka kumaha dosa urang supaya jadi sabab kabagiaan urang. Dosa teh teu sabab jadi teu selalu jadi sabab naon karuksakan atawa kahinaan urang, tapi kadang dosa teh jadi sabab urang teh jadi mulia. Kunaon carana? Ku daek tobat. Maka dina salah sawis keterangan jelema getol ibadah tapi manehna adigung gede hulu ria jeung jelema anu sok migawe dosa tapi kusabab dosa sieta jelema tepi ka daek udang beuting ceurik tengah beuting tobat ka Gusti Allah taleuwi alus keneh pendosa anu kitu Pak. Mata tadi teh la tasubba ahadan bidan bihi li annaka la ta'lamu bima huwa yuhtamu. Tong ganjang memponis sama neraka. Panteu apal beuting urang nu ka neraka teh. Kos nu boga kunci neraka wae. Oh tadi alwaridu ari sakabeh warid limpahan di Gusti Allah rek nu genah ceuk urang rek nu pikapusingeun ceuk urang eta teh warid eta yati datangna teh mid hadrati qauharin di Gusti Allah anu maha maksa. Liadli dalika ku sabab seta warid te datang nati Gusti Allah anu maha maksa la yusadimuhun sayun mual ayanu bisa ngalawan mual ayanu bisa ngelehkeun ka eta warid ti Gusti Allah teh naon sayun hiji perkara illa damagahu angin seta warid teh bakal ngancurkeun seta perkara nu tadi teh asal ruake ne Pak di mana-mana geus warid datang ka diri urang maka kabiasaan urang nu goreng teh bakal dileungitkeun ku waridna Allah Subhanahu wa ta'ala. Bal tatapina takdipu ngabuang. Mana takdipu namanya? Takdipu ngabuang bil haqqi. Ieu si waridah teh bil haqqi kudat Allah anu maha benar alal batili kana perkara anu goreng. Faya demagu mangka ngancurkeun. Bak takdipu kala mana? Oh nak dipun lain tak dipunya, pantesan antu. Jadi liar dengan rujuk maksudnya. Banak dipu benar. Tinggal ini nak dipu sana tak dipu ternyata tak dipu nun Pak. Bal tatapina nak dipu bakal ngancurkeun ngabuang Gusti Allah teh karena kabiasaan orang teh bil haqi kudat Allah anu maha bener atawa ku perkara-perkara anu alal batili ngabuang karena perkara-perkara anu goreng. Faya demagohu faidahu wajahik maka kabiasaan orang anu goreng teh bakal diancurkeun ku waridna Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaipayah tahu jadi apa? Kaipayah taji bubu halai kaya opo narima kalingi. Gimana emang orang ngulang kene? Ya tajibu narima kalingi opo alhaqu dat Allah kang maha hak bisaiin kalawan sawiji perkara walladi utawi perkara ya tajibu kang narima kalingi bihi kalawan iya alladi dengan dia
Kaifa buhalaika ya opo ya tajibu narima kaalingi opo alhaqudat Allah kang maha hak bisayin kalawan sabji perkara walladi utawi perkara ya tajibu narima kaalingi iyadat Allah bihi kalawan ya tajibu narima kaalingi bihi kalawan iya alladi huwa utawi yadat Allah huwa utawi yadat Allah fi'i kupihi huwa utawi yadat Allah fi'i ing dalam iya alladi gitu huwa utawi yadat Allah fi'i ing dalam iya alladi iku zahirun kang dohir wa mauzudun lan kang den temu hadirun tur kang hadir dihanap apa? Dihanap teh mana orang tingali geura. Dina juz ka hiji aya kaifa yutasawwaru ayyuh ayyah jubasaiun. Mang eta mang jalu eta teh. Eta hikmah ka 16. Kaifa yutasawwaru ayyah jubasaiun wa huwa allazi adhara kullasyai'in. Kaifa yutasawwaru ayyuh jubasaiun wa huwal ladzi dhahara bi kulli syai'in. Ngulang eta, Pak. Kaifa yutasawwaru ayyuh jubasaiun wa huwal ladzi dhahara fi kulli syai'in. Kaifa yutasawwaru ayyuh jubahu sayun wa huwal ladzi dhahara li kulli syai'in. Eta masih seueur. Dina eta dina hikmah nu eta ngajelaskeun rekumaha Allah kahalangan sedengkeun Allah teh nu ngadohirkeun kana sakabeh perkara rekumaha Allah bisa kahalangan sedengkeun Allah teh aya hadir dina eta perkara di dieu. Kaifa yahtajibu rekumah bagaimana mungkin yahtajibu kehalangan terhalang siapa al-haqudat Allah bisaiin dengan sesuatu walladhi yahtajibu bihi huwa fihi dohirun wa mawujudun wa hadirun padahal Allah teh tampak ada serta hadir dalam sesuatu yang dianggap sebagai penghalang. Jadi rekumaha Allah teh kahalangan kumah lu. Sabab Allah teh dohir di mah lu. Pan meureun, Pak. Oh, urang bisa ningali ieu warna naon? Hejo, terus. Kena tingali kulit bapak warna naon? Anu bodas, anu hejo carulang, anu sawo mateng, anu kulit sawo, anu naon siki sawo. Dohir teh, dohir teh. Dohir kana mata. Eta bisa dohir teh ku sabab aya naon, Pak? Eta dohir teh ku sabab aya sifat dohirna Allah Subhanahu. Dalamun eueuh sifat dohirna Allah Subhanahu wa taala, moal urang misal ningalikeun ieu. Tuh cat warna hejo bae sok katukeur Pak antara hejo jeung biru teh nyebut biru wae hejo kulit urang hideung tah aya na ieu dohir sakabeh makhluk urang katingali karasa karasa katingali karaba urang teh kusabab aya sifat dohirna Allah Subhanahu da Allah nu ngadohirkeun kana sakabeh perkara. Jadi ayakna urang, ayakna makhluk, salian ti urang, rek jelema, rek hewan, rek tatangkalan, rek jamadat, hayawanat jeung sajabana bisa ku urang katingali, bisa ku urang karaba, bisa ku urang karasa teh kusabab aya sifat dohirna Allah. Dan nalika sifat dohirna Allah eueuh di eta makhluk leungit kabeh. Kilah nyentuhan apa? Jadi antara dohir yang deket hampir sarua. Ayo bangar suama lu deketnya nyentuhan kula
lauk ya. Jadi ketika ikan ditanya, kamu ada di mana? Di air. Airnya ada di sebelah mana? Maka lauk ngajawab, harap tukang katuhu kenca luhur nap lu jawar jarro di bulanku kucai atau Orang ningali kalau dia ayatia, badia ayatia, kadia ayah bener, kadinya ayah jelema, kadia ayah ibu-ibu tu. Eta teh dohir katinga. Eta teh sabab non, sabab ayah sifat dohirna Allah Subhanahu. Jadi bagaimana mungkin Allah akan terhalang? Padahal Allah nu ngadohirkeun karena eta perkara. Padahal Allah ayah dina eta perkara. Padahal Allah hadir dina eta perkara. Urang bisa ningali ka makhluk, urang bisa ningali kana dohirna makhluk sabab dina diri urang aya sifat dohirna Allah. Di makhluk nu sejen oge aya sifat dohirna Allah. Ketika dalam salah satu makhluk tidak ada sifat dohirna Allah, maka moal dohir. Dan sababna sabab sifat dohir Allah. Pan kamari teh geuning ba ari asma sifat af'al jeung dat Allah mah selalu selaras. Dina asma Allah aya sifat ad-dohir? Aya. Terus berarti sifat Allah ge aya ad-dohir. Nu ngadohir engke af'al Allah teh ad-dohir ngadohir buktina ieu aya mah makhluk ke dat Allah ge bisa dohir. Matak engke dina jannatul qurbah mah surga na lain ngan resep lain kelas urang resep kana kadaharan nu kitu kene bidadari tapi ingkin muwajaha sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala. La tai'as min qabuli amalin lam tajid fihi wujudal huduri farubbama kubila minal amal malam tudrok samratuhu ajilan. Jadi lah la tai'as aja putus asa siro katanya min qabuli amalin saking katarimane amal lam tajid kang ora nemu sira fihi ing dalem ieu amal wujudal huduri ing tinemune hadir hate atau ing anane hadir hate parubama kubila mangka mana terkadang den tarima ieu amal minal amali saking amal malam tudrok ing dalam salagi olah den temu opo samrotuhu mampatei amal ajilan mana hale age atawa ing dalam dunia la tai'as min qabuli amalim lan tajid bihi wujudal huduri. Jangan berputus asa dari penerimaan amal yang tidak disertai dengan kehadiran hati. Jadi terkadang urang teh onggo. Kupakieu, Pak. Urang teh kelar jelaskeun hiji jelas. Parubama kubila minal amali malam tudrok samratu ajilan. Non sababna kadang-kadang amal yang tidak terlihat buahnya lebih cepat diterima. Jadi, salah dina makom doa, salah sahiji asbab sabab gancang diterima na doa urang teh nyaeta di mana-mana hudurul qalbi hadir hate. Eta jadi sabab karena naon, Pak? Karena gancang diterima na doa urang. Cek di dieu. La tai'as min qabuli amalim lam tajid fihi wujudal huduri. Tong putus asa tina katarima na amal urang padahal si eta amal teh di nante di hadiran teges nama hate hadir teges nama te di barengan ku hadir hate urang. Jadi terkadang ongko cek bapak teh ngaduan teh
malaweng tapi gening diijabah ku Gusti Allah. Iya Pak. Ilmu ente nu disebut ilmu ente naon tarif ilmu ente? Sebut ilmu ente naon? Ma'rifatul maklum. Nganyahokeun nu dikanyaho, menyadari apa yang bapak ketahui. Nu kitu disebutna el dengan deik buruk hardi pak coba oke asup ke dia berikan deik disebut ilmu teh naon tadi salah saja tarif ilmu teh nyata ma'rifatul maklum bapak mengetahui mengenal menyadari apa yang bapak ketahui tadi sebutna ilmu maka Syekh Ahmad dina kitab Imam Ghazali na Ihya juz hiji bahwa jelema ngabagi jelema teh kabagi opat aya nyaho bari sadar kana kanyaho na terus aya nu nyaho tapi teu sadar kana kanyaho na terus aya nu teu nyaho tapi sadar kana teu nyahona aya nu teu nyaho bari teu sadar kana teu nyahona kita garis bawahi yang nomor tiga nyaho sadar kana perkara nu teu nyaho jadi ketika bapak ye jadi disebut boga ilmu teh Pak, orang yang berilmu itu bukan orang musakabe bisa lain Pak. Lain jilma sakabe bisa anu bisa ieu. Lain nu kitu. Tapi ketika bapak sadar bahwa bapak teh teu boga ilmu, berarti bapak teh eta teh boga ilmu. Kadi teu. Lieur. Rekan deui. Nu disebut tadi ilmu teh kanyaho teh make mantek sedik Pak. Disebut ilmu teh nyaeta ma'rifatul nganyahokeun atau menyadari apa yang kita ketahui. Tadi dina golongan jelema ayat jelema nu teu nyaho tapi sadar kana teu nyaho. Nah, berarti cita jelema teh nyaho. Ho, naon sababna? Sabab manehna sadar bahwa manehna teh teu nyaho. Sehingga lawan bapak tiah mah tuh, bapak teh teu bisa ngaji. Maka lamun bapak teu bisa ngaji, terus bapak sadar bahwa bapak teh teu bisa ngaji, sehingga bapak daek ngaji, berarti bapak teh bisa jadi alim. Lieur keneh di wae aing mah. Pak. Oh, jadi disebut ilmu, disebut alim. Teh nyata jelema nu sadar kana diri. Nah, kitu itulah hasilnya malah. Gampang nama. Jadi disebut jelema alim. Teh lain jelema nu sagala bisa, Pak. Tapi disebut aliman jelema nu sadar kana kamampu diri. Nah, eta nu disebut na alim. Contoh, misalkan bapak teh teu bisa asalna heula. Teu bisa maca kitab kuning, kitab gunul. Cik bapak teh boro-boro kitab koneng, kitab gunul, kitab gondrong kelieur. Tah, bapak teh asalna teu bisa. Tapi bapak sadar karena teu bisa, Pak. Sehingga bapak bisa, sehingga bapak daek ngaji, daek masan. Sen, berarti bapak teh disebutna alim. Sabab bapak sadar karena teu bisa, Pak. Sehingga bapak daek ngaji. Tah jelema ieu Pak. Oh tadi mana? La ta'as min qabuli amalin lam tajid fihi wujudal huduri. Tong putus asa tina ditarima na doa urang ka yang urang ku Gusti Allah padahal naon? Eueuh hadirna ha. Berarti si eta jelema sadar bahwa nalika ngadoa teh teu hadir ha. Berarti lamun jelema sadar keur nalika ngadoa teu hadir ha. Teh berarti eta jelema teh keur hadir.
lihat deh wae. Soalnya gue bapak lenyap lah. Namun tuh bisa lenyap sabari ngalkon jeng ngopi, sabari burut pak, ngebul jeng rut di WC gara. Tadi teh jelema ulah putus asa nalika urang ngadoa teu hadir ha. Berarti jelema sadar bahwa nalika ngadoa teh teu hadir ha. Teh berarti nalika jelema sadar karena teu hadir ha teh nalika ngadoa, berarti si eta jelema teh keur sadar. Salah jeung namana naon sababna parubama ku bila minal amali malam tudrok samratuhu ajilan. Naon sababna kadang-kadang amal nu terlihat buahnya lebih cepat diterima. Dalam artian amal nu kurang tanpa disadari, seperti urang sedekah, urang pan ari sedekah naon pa, sedekah nu gede mah puku urang eta sadar. Tapi nek urang sok 1000, 2000 sok diitungkeun tara nu kitu. Tara, tah terkadang justru anu leutik nu sok gancang ditarima di ku Gusti Allah Subhanahu. Ngan ingat pa engke kapayun ting di tukang. Engke kabulna Allah di dunia kana pamenta urang kana doa urang mah eta mah ngan saukur bonus di Gusti Allah. Dangke asli nama ieu ganjaran urang teh dibikeuna iraha di akhirat. Itu bayangkeun ba geura. Dina hadis Rasul padilah jelema nu ngalaksanakeun qobliyah subuh diteruskeun jeung subuh teh padilahna leuwih gede leuwih loba tibasan dunia jeung isi sina. Coba lawan dibikeun di dunia. Di mana nyimpenna ba? Dunyana gengeun hiji man. Padilahna pahalana leuwih gede tibatan dunia jeung isi sedengkeun dunyana ayeuna ngeun hiji rek di mana nyimpenna urang. Maka nalika dibikin ka urang eta ngan syukur bonus nanti Gusti. Tah, ku aing dibere bonusna ieu mah. Engke aslina mah kumaneh engke nalika di akhirat. La tujakiyanna waridan la ta'lamu samratahu wallahu a'lam. Allahumma ala nabiyyil hasimi Muhammadi wa ala alihi wa sallim.